Cepun biang dah cenaki. Ucu. Bungsu ya bungsu, ucu teh bungsu. Ucu. Tong sian ku juri. Manusia mah leuwih mulia dibatan juri. Siga uing enak ka santri uing di Aljohari. Tong sian ku juri. Pancok aya santri nu nyingsieunon. Aya jin-jin mah sia jin-jin sia digeungkeun subuh gahara rese ceng bor-bor aya jin sia meureun. Mun aya jin ceng teteh diuhar mun aya jin surakan. Mun jin katingali surakan. Deh. Cenah goib sia mah tapi katenyo. Lah. Gitu. Ya ngabejaan ka urang Cibatu mun anu kasurupan tong dijampe-jampe dicepengan sangaran maneh. Kayak gagayaan kayak. Mun aya nu kasurupan asupkeun ka ruangan konci tinggalkeun ku sia tinggalkeun. Engke jinna teu bisa show off force rek ngomong kasaha rek tang. Ya 10 menit ka ketrok tok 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 buka sabi geus sadar gitu terus. Daripada dicepeng sukuna ditempo panuna sama de abi mati rompeot ah capek capek sugeun ringkep gusia kunci we antung ge ek juri jek jeung sa ngobrol jeung angin eta teh ngahajakeun teh loba gaya teh sabab di karadirarium teh bejanya eta ilmu ti aing tah bejakeun uing baheula aing diganggu jin ti leuleutik teh sieun aing geulah. Mun aya jin tong sieun ceuk mate Allah maghfirlah warahmah wa'afiyah. Ceuk mate kieu. Kuangun aya jin kumaha? Ngadoa we hidep. Doa naon? Anu doa anu apa we naon baca? Da bener atuh kitu pasangrok teh. Can bisa doa naon da keur budak nu arek dahar dibaca. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabanna. Da kabur jin teh. Sigana eta ceuk jin ti saprak aing jadi jin aya jelema rek ngahakan aing kieu. Jajangnya mana mun aya jin tong sieun heuh. Maca Allahumma barik lana. Lain eta nu rek kadongeng teh masalah eta. Jadi uing caritana mun di pasantren baheula tarasa rek dikobong pajujur mah. Di masjid teh sare teh kadang-kadang ajengan keur nerangkeun sare gitu maksudnya. Jadi lamun batur barali ka kobong aing ditinggalkeun kitu maksudna mah. Matak jin teh sok ngagaranggu gitu teh tarojol jin teh nyarupakeun budak ngora kasep make batik kaya tarojol jin tujuh marolot teh teh sieun baca ayat kursi. Karek 5 kali maca dan nyingkah jin anu genep teh nu hiji molotot. Ieu mah banal ceuk aing bacakeun ayat kursi ka genep kalian molotot keneh. Baca di katujuh kali geus sadar geus sadar soak tah. Aye keur katujuh kalian maca keur mah soak torojo teh nu genep daratang deui. Tah soak aing boro-boro hiji nyingkah nu genep daratang deui. Sugan trek naon pe teh gabus tur nu hiji bari ngomong punten ustad ieu mah torek. Jadi ternyata boro-boro jelema jin oge torek mah teu kadengeun tuh teu sieuneun ku ayat kursi. Matak mun aya urang Cibatu ngong adan ngacara dog we digogobrog teteh jin torek. Tadi dawuh Rasul kumaha? Satungtung sora azan kadenge keneh ti masjid salat anjeun ka masjid. Mudah-mudahan bada ieu ngaji Allah mere hidayah. Nusok sarolat di imah ka masjid. Ka ustad, ulah bosennya ngajak jalmi ka masjid. Tuh, di Tasik, di Garut, ayo ustad, wah ngaliwat kayak mahaji. Haji, mendidih mahaji wiro, ngeri gitu nya. Haji, ayo urang ka masjid. Sok we ka masjid. Eh, urang mah, didiye. Isukna diajak deh, Pak Ustad, Pak Haji, urang ka masjid, sholatna. Nah, mau dicerewet ustad deh, sok urang ka masjid, matuk. Jadi dia kesarua sholat. Tapi angere ngaliwat kadinya paji, yuk ah urang ka masjid astagfirullahaladzim. Ustad teh meni kabila rewel-rewel amat, kumaha aing mana ka masjid kita oge. Anger we, ustad teh teu bosenan isuk na ngaliwat, eueuh si Pak Haji teh. Barang datang ka masjid ternyata Pak Haji geus di masjid. Lain alhamdulillah innalillahi rek di sholatan geus ngajelepeng jeung geus modar. Jadi ka masjid teh ngadaguan rek di salatan wae euy. Da masing supir angkot ya mah di salatan dina angkot moal. Tukang macul mah di salatan di galengan moal bener teu? Salat mah pasti salatan di masjid. Mata kieu ah ka masjid yuk. Jadi beres ngaji ayeuna urang ka masjid salatna satuju. Itu jurungkeun salaki ka masjid cocodah. Cekokoy. Cai, Ce Imas, Ce Nining, Ce Titin. Cenok aya cewati aya kita ka masigit mohon wakbar Allah wakbar toel kumaneh salah kita pak
atuh adan. Cek salakina heu adan cek sadangdutan. Allahu akbar. Kaditu gerak ka masjid moal. Rek ka mana? Nyarek salat urang ge. Di mana salatna? Di imah. Pan lalaki mah di masjid. Awewe di imah. Bapa rek di mana? Di imah. Berarti bapa awewe atuh nya. Nya atuh yeuh make mukena salatna. Kagungan mukena dua di bumi, Ibu. Nah, mau pamit kagungan meser hiji deui ka ngot saroge salira nu salat teh digogobrong. Atos pajujun ku abdi dikitukeun teu ngarti wae bom. Lamun dikitu teu ngarti wae ancam ku maneh Ciwati. Sok sia bapana ka masjid moal mun teu ka masjid mah dibere deui ku emak. Ngagurubug teh lalaki teh dibere deui mah gagabah. Langsung sageda. Rek init ka masjid, barang rek ka masjid, bret hujan. Mak, hujan. Ulah cicing, yeuh payung. Poek batre senter. Da ceret, moal salin, moal salin. Da leueur, iteuk, iteuk. Pinu tama sigi ti Cibatu lamun kitu mah bener teh. Ieu mah kadang-kadang nusok jadi setan apa majikanana. Allahu akbar, Allahu akbar. Mak, reka masjidna ge geuning hujan, bari nage atuh hujan mah bapana di imah we dasar wae. Keur mah hoream anu ngadukung balik kanan. Gerak. Gek we diuk. Ayo mah, nginum. Kadun diasongkeun cai ku pamajikanana, nginum. Nginum, mah geuning partikeun. Ari peste pareum listrik ajeuk setan teh. Lanjutkan dengan episode berikutnya. Mimiti. Mah. Dieu. Enon, Pak. Dieu. Enon. Beak cenah. Henteu ka dieu sing deukeut. Deukeutan. Naon mah kurang cenah? Lain geus dieu. Nya naon? Mah, hujan angin dodar gelap. Nyaba poek listrik, nyaba tiris. Tama tiris lama nitip curug kana bujal. Sukana surutna teh kana bujal pamajikanana pan poek teh katempo. Ceuk pamajikanana we bapana deui mah lain bujal. Ceuk salakina tong cekcok mah ieu ge lain curug. Jadi salah asup. Nu asupna lain curug kana bujal tapi cingir kana liang irung. Beh. Uteuk sia mah kana teu balai wae. Kuma? Kenaon urusanana uing ningali jam dirinya milu riweuh. Jam urang ditunduk mah kudu bogana mah sabulo masalah buat lo. Kenaon atuh ningali jam dirinya riweuh? Sieun eureun eta teh goreng sangka tong sok goreng sangka. Sanurek eureuh dicek di tata dite ternyata geus 50 menit. Jadi tinggal 10 menit deui. Kuma teruskeun? Cape moal. Sahanu cape. Kajen jujun cape. Karunya teka jujun. Astagfirullahaladzim, Pak Bupati, Pak Wakil, Kabina-bina, kagungan rakyat teh meni kitu kajengan. Sigana ajengan modar ge kajen. Tuh cek si Maya Saroting ngegorowok tuh. Baya udah dibayar meni kitu. Kabina-bina ngomong teh siate pas. Yes, orang terus ke. Parantos pajujun abdi sholat syukur. Tapi abdi teh pajujun sholat teh asa hampa wae. Ya urang taekeun tina sholat syariat kana sholat torekat. Ngaji, ngaji, ngaji. Mana sholat syariat? Sholat syariat mah elo jeung ungken. Mana elo? Babacaan. Mana ungken? Rokaat. Mana dalilna? Inna sholata kanat alal mu'minina kitabam mauquta. Di waktuna geus ditangtukeun. Mana kiblatna? Fawalli wajhaka syatrol masjidil haram. Tuh ka masjidil haram belah kuluneun Cibatu. Da Ka'bah ayana di Mekah. Mekah teh kuluneun Cibatu. Sholat naon eta? Sholat syariat. Di waktu-waktunya. Cukup sholat eta? Teu cukup. Lamun sholat kesadar sholat syariat can tepi ka Allah. Boro-boro sholat di Cibatu mending sholat hareupeun Ka'bah ge can tepi ka Allah. Karena tepi kana batu hideung ngaranna Ka'bah.
Terus tuh tapi kalau sholat mana? Sholat muka dua. Non sholat muka dua, sholat toreka. Ira waktuna teu mengenal waktu. Satungtung nyawa dina jasad kudu sholat. Mana kiblatna? Allah. Rek di kebon, rek di kidul, malik kakaler, kamana wae kudu ka Allah malikna. Jadi tangtukan di belah kulon Allah ayana. Di mana didinya ya Allah akrobu min hablil warid. Teu mengenal waktu keur cicing, keur nyupiran, keur ngising, keur rumah wadah, keur macul, keur jadi bupati, keur jadi wakil bupati, keur jadi hansip, keur jadi polisi, kudu sholat. Naon sholat? Hatena. Ay sholat hatena, zikrullah, zikir ka Allah. Cek saha, cek Allah. Dina naonna Quran, lina Quran. Mana ayatna? Kayak urang baca. Diu. Ul innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri wa aqimis salata li zikri jeung adekeun salat keur zikir ka kami. Salatna beres zikirna mah ulah heureun. Zikir dirinya lain wiridan maksudna. Wiridan mah geus salat terus wiridan, beres wiridan paroho deui ka Allah, ta eta nu salah. Dikir didinya mah keur salat dikir mah salat dikir geus salat dikir. Naon nu dikir hatena? Matak dikirna kudu boga dua. Hiji dikir jahar nu diucapkeun, dua dikir khofi nu ditalkinkeun. Jadi mun kitu dikir jadi diucapkeun bada salat dikir, tapi eta biwir nu ngucapkeun dikir bakal aya eureuna. Sabab keur dahar oge biwir teu bisa dikir. Keur nginum ge biwir teu bisa dikir. Keur pidato biwir teu bisa dikir. Waktu pidato, waktu keur nginum keur dahar kudu tetep dikir. Jadi mun kitu dikir teu kahalangan ku nginum naon? Dikir hate. Naon ngaranna khofi? Ari khofi di mana? Nah hate. Kumaha carana ditalkinkeun? Mata cek dalil sabbatakallahu bil qauli sabit fil hayati dunya. Netepkeun kalimat Allah teh qaul sabit teh fil hayati dunya. Ulah rek paeh jeung geus modar netepkeunana. Justru keur harirup netepkeun eta kalimat dina ruh. Ruh mana? Ruh jismani, ruh ruhani jeung ruh sultani. Matak aya talqin baheula ajengan jejen di Sukabumi sok ngajarkeun talqin. Di mana guru ajengan jejen? Abah Anom Suryalaya. Ay Abah Anom saguruna Abah Sepuh. Abah Sepuh Syekh Tolha. Terus tapi ka Rasulullah. Jadi ajaran Nabi telin ajaran jelema biasa. Ngan jelema nu teu ngarti nyebut torekat teh ajaran jijieunan, lain jijieunan komo nyebut eueuh ti dituna. Dina eueuh ti dituna siana can ka ditu. Kade, ayeuna loba jurig nyiliwuri Ustad Kalapetong nu guruna Google teh jeung Mbah Google. Aing ngomong siga nu pangpinterna sagala eueuh ti dituna. Ka aing ngomong eueuh ti dituna aya sia iraha ka ditu. Aya saha di ditu? Teu ngomong dikitukeun ku uih. Urang NU mengenal jam'iyah ahlut toriko al-mu'atabaro. Jadi mun urang NU teu ngarti kana torekat, mana dipertanyakan ku aing NU na bahwa NU kajajaden sia. Kudu diajar. Mengpeng barudak ngora kene tong ngadagawan kolot jam pepaeh teh. Gera diajar balik, memeh balik. Naon nu balik? Lain awak, da awak mah teu balik. Awak mah dikurepkeun balik di kana taneuh, da asana ge dijieun tina taneuh. Tuh bupati tina taneuh, tuh wakil bupati tina taneuh, cok tingali kenteng, emang tina taun kenteng. Jadi bupati jeung kenteng teh dilanceuk. Matak di si bupati sombong karena jadi bupati na peda pejabat, tiap poe kita sholat, cina tunduk nyium taneuh, meh bupati apalin aing teh dijeun tina nu ditungkulan ayeuna. Komo lurah atuh sombong, komo sia RT. Ya nuker ditempok ku kabeh ya. Tina taneuh. Tamane nu didiukan teh teteh adi maneh teteh. Tina taneuh jadi saripati taneuh. Jadi we Cimani, teh teh tina Cimani kabeh matak rek sombong naon atuh. Bupati, wakil bupati, sekda kabeh kepala dinas, camat, lurah pikeun nuker ngomong tina Cimani. Ya nuker ngariung marolotot cipet juh maneh teh kabeh. Hei, dari tetes air hina kau dijadikan lalu engkau disempurnakan. Hei, jangan mentang-mentang punya
memandang orang tidak dengan sebelah mata, itu kesombongan. Jawab belinting gorowok seperti kompak. Itu kesombongan, jawab itu kesombongan. Balikan ya, terame balikan ya. Jangan mentang-mentang punya, memandang orang tidak dengan sebelah mata. Jangan mentang-mentang kuasa, menunjuk orang tolak pinggang setinggi dada, itu kesombongan. Kompak, itu keangkuhan. Bukan pakaianmu, tapi pakaian Tuhan yang patut disembah oleh segenap alam. Tetotetotet. Silakan punya dan kuasa, tapi janganlah angkuh sombong pada sesama. Kita di tukang tata lu erek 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 kemusikan? Atau udah resep erek kemusikan mah? Ngomong dere ulah kudu dititah tuh kayak mali bare amplop sih kudu dititah tuh teteh kak lagu karangan pun lancet teteh karoma lamun adima de Roma judulna teh setetes air hina muncek basa cipaci batu mah cipeju urang teh tina saripati taneu balik deui ka jerotan. Benar, Jujun Junaidi naon dari apa Jujun? Dari saripati tanah batak tong sombong sete Jun dan kabe oge tinatan mesin kaset ngelempereng koneng siga Asrop ini dikubur kemari Asrop Sinclair BCL turana. Karena tanahnya Jujun wah dijemput dijaga dikawal pakai polisi nyuknya tong sombong Jujun eta tong gede hulu bisi tasup helm gede tengah hulu wajah dan tubuh indah yang dulu dipuja-puja kini tiada lagi orang sudi menerima jadi santapan cacing tanah teo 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 lu gitar ku paham we lah jadi santapan cacing tanah hingga yang tersisa kerangka begitulah suratan badan ke bumi dikembalikan kebanyakan manusia terlena sehingga lupa bahwa maut kan datang menjelang. Hup. Mata awak mangan balik kana taneuh nu balik ka Allah mah roh ai balik ka Allah iraha tong ngadagoan pae ti ayeuna balikeun matak Abah Anom ngajarkeun talqin dilajengkeun ku Abah Gaos ayeuna penerusna ngajarkeun talqin ditalqinkeun kana ruh jismani kana ruh ruhani kana ruh sultani mengker ruh kudsina teu macet mana ruh jismani ta ieu jismani keur malorotot ka uing teh ruh kontrakan jismani geus bea kontrakan mangke titah kaluar mun teu bisa kaluar dititah ku Allah petugasna nu bakal ngadudutna Izrail ngaranna gitu. Awas ngaji ye. Jadi aya nyanyian aya ngajian kan da laguna ge lagu pepeling pan aya lagu teh lagu pepeling aya lagu teh eling sok aya ngomong kieu ka uing ngomen Jujun mah nya bawaeun ngajina teh nyanyi wae da sia mah palebah aing ngaji teh ngadengekeun. Palebah aing nyanyi sia konsentrasi. Jadi kitu ngomongna dasar belegung sia mah. Mun aing rek jadi penyanyi mah jadi mubalig aing daftar jadi penyanyi si kasih Lesti atuh. Insyaallah aing eleh. Sok aya wae komen jelema cucunguk-cucunguk nu teu nu sentimen eta teh kitu kan Jujun mah bawaeun nyanyi wae.
Nasi yang apal banyak nyanyi curinga. Pelbah ngaji, malengos nyanyi atuh. Ya aing ngaji eueuh bawaeun. Oh bawaeun teh kan jelema nu malaweng. Aing mangalaguna ge lagu pepeling, lagu Roma makanya saya mah. Tara lagu nu lieur ti parurubu goyang domret di lagu kentara aing mah. Kamari wungkur resep kana lagu kemarin eta mah beda deui da rada baper. Kemarin engkau masih ada di sini bersamaku menikmati rasa ini, berharap semua takkan pernah berakhir bersamamu, bersamamu kini. Tong makan uki tu siapa temerlah? Taeta siapa temuk tadohal teh? Lagu kitu make kosidahan. Mah gadir karek make eta kupak-kupak. Ben cabok gitu. Tung deng deng. Cai tina koala jadi totos teteh. Kecicing mun can ngalu mah tong ganeh. Suparupa we si eta tadi jempe ku aing dititah tuluy. Motah siapa nu teu perlu di bebege. Sekali itu nya si eta jabring. Terus we pokona mah nu teresep ka uing ulah sok ngadengekeun geura balik. Sakitu. Mun resep dengekeun ulah ngadengekeun saya udah 3 kali ikut pengajian Pak Jujun eueuh bawaeun aya teh lagu we siapa pernah ngalagu ngadengekeunana. Sok komen teh kira-kira eueuh bawaeun tong datang mantong resep onang deui resep tong onang deui ditu aja korepot ceuk Gus Dur teh pan kitu geus da kieu uing teruskeun lagu teh uing mah laguna lagu pepeling lagu teh lagu pepeling ya lagu teh eling hayang apa contoh lagu teh eling ayo nyanyi lagu ieu eling eling umat ta eta coba lagu kabeh nya fokus kana waktu asar fokus awas ayo bareng eling eling umat muslimin mus hayo urang berja tahep eta contoh lagu teh eling teh wayah kieu ngajak salat asar teh eling semai apan Jujun mah tadi ngomongna fokus kana waktu asar. Fokus teh perhatikeun eta asar lain. Si mah wayah kieu ngajak salat asar teh eta conto lah. Aduh. Ya, jadi balik deui. Mana ruh jismani teh eta? La ilaha illallah tetepkeun sabataka Allah bil qauli sabit. Mang kalau sabit teh la ilaha di mana fil hayati dunya nina kahirupan dunya na ruh jismani ruh ruhani ruh sultani meka beh hirup dipake zikir ka Allah balik terus ka Allah da balik ka Allah mah lain ku awak datang ka Allah malin ku awak tapi ku naon ku hate waja'a biqalbim munib Quran telin Quran jadi mana nu balik ka Allah teta nu hate na zikir khofi tiap detak jantung na zikir ka Allah masing maneh hirup kene tapi ieu na nya masih kan eta balik lain upaeh nu balik teh da masing paeh oge ari hatena teu balik mah teu balik ka Allah kana taneuh we roh na ting ka Allah ting ka mana mata kurang mah balik ka Allah teh ti ayeuna salat naon salat tarikot naon salat na hate ke salat lohor opat rokaat sholat balik ka Allah hatena da awak na ungkeun-ungkeudan hatena ka Allah da sholat ringkig mah usulan ungkeun ngan ukur tepi kana sajadah can tepi ka Allah sarebu rokaat ge sok sholat da mal tepi ka Allah kana tepi kana sajadah tarang mah bener teh matak tarang hideung tong sok loba gaya ah tukang tahajud ah perasaan guru aing ge tahajudna abaan mah tiba heula teh hideung sabar da empu da ciri-ciri ahli sujud mah asar sujud mah lintarang hideung saleh nu tadina teu saleh jadi saleh nu tadina kopet jadi dermawan nu tadina sombong jadi handap asor eta asar sujud teh lintarang baturan aing oge teu hideungna tarang tara salat eta mah ti dagor keur ngojay kana batu di Cihariam
hampura lain nyinggungkan utarang nahideng, syukur insya Allah urang husnudon nutrang nahideng sok sarolat tahajud deh. Tapi tekudu jadi ukuran eta tukang tahajud dah loba nu tahajud getote tehideng dah tarangna tehideng dah empuk sajadah uing di imah sajadah empuk embung aing mana sajadah nyeri komo sajadah iya pasti tereh hideng ya sajadah ya tamuna sajadah iya pasti tereh hideng tarang sajadah empuk mengenah sujud deh. Sakieu tabusana leup geunah teh hideung-hideung tarang. Da ahari sujud malain tarang, naon? Kalakuan. Tah tepi ka Allah can tarang, tapi kana sajadah paling banter tapakna hideung. Can tepi ka Allah mah. Aya nu tepi ka Allah naon? Tah kalbu nu tepi ka Allah mah lain awak. Babacaan mah komo, can tepi ka Allah karena tepi kana ceuli sorangan. Paling mun imam tapi kana ceuli makmum babacana siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin dijawab ku makmum amin. Nah sebabna ngajawab sebab kadenge. Jadi karek kadenge ku ceuli makmum. Gitu. Jadi kudu boga salat naon? Salat qomu nu maeureun sanggeus assalamualaikum terus salat. Ta salat eta nu bisa mencegah perbuatan keji jeung mungkar. Jelik wa ayatna innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sanyana salat teh mencegah perbuatan keji jeung mungkar. Matak loba jelema salat tapi maksiat beuki keneh. Da kana salat ungkeun kana salat gerenyem. Lamun salatna geus jeung jero mah nya mah jadi nyeun mungkarna ge da nyeun mungkar inget hatena ka Allah mah jadi lumpat ini aqafullah. Da Allah mah terus berjalan hatena. Kitu talkin teh mata graneangan guru mursyid nu bisa neuleun Allah na hate karek diajar salat. Mesing kitabna 8 lembar ge Kiai can boga eta man can boga karek boga HP alus Kiai nu 8 kitu 8 lembar kitabna teh can aya pulsaan. Mesing HP-na alus ge pulsaan mah anger we mah jakena mah bisa pake nelpon karek bisa pamer we alpiah ngagorolang. Kasron ka zikrullahi abadahu ya sur. Jadi pikiran nah Ibnu Malik bet make zikrullah contohna. Kan bagereng nerangkeun bete teh rafi sabidom min wasiban fatan kajur kason ka zikrullah abdahu ya surna benyontokeun zikrullah. Emang Ibnu Malik lain sufi, sufi ahli tarekat Ibnu Malik teh. Urang bangga santri maca alfiah asa panghebatna. Eusina alfiah teh apalkeun jerona. Lain ari alfiah ditalare salat lohor satengah hampir rek asar. Alfiah nasira jamul ditamul ai subuh kaberangan. Itahajud molor wae. Di SMS ku Allah teu hudang, bae diblokir ta nomerna. Da palus-alus ting handphone poho kana pulsa. Bangga we ku alfiah, bangga ku jamul, ari pulsa teu gableg elekna ku tukang beca di hareup ta. Bari hatena nyang hareup eta mah HP nu 300.000 nu tibebeut 3 kali make bedi bengker deui make karet jalan kene ngan pulsana loba. Awas matak elmu can tangtu nepikeun maneh ka Allah. Kiai can tangtu tepi ka Allah. Da bar siso ge ulama gede wali tapi poho mah hatena tergelincir ku setan pan jadi suul khatimah. Matak tong sombong ku elmu, tong sombong ku disebut kiai, tong sombong ku beunghar komo. Komo tong sombong ku jabatan, jabatan wae teu aya tungtung. Napaena ger pilkada deui. Cantang tu pamaruan deui. Mungkin wae pamaruan deui, bener teu? Doakeun yang terbaik, bener teu? Da jabatan mah KBG aya batasanana. Wiwi totot, naon tah? Patual. Nuju ngawal naon mobil Mercy? Sana mobil Mercy Bapak Bupati. Geuna bulan kemudian wiwi totot, naon tah patual nuju ngawal naon mobil tahanan sana ditahan bupati nu kamari dikawalna Mercy pan bisa. Genep bulan kemudian wi naon tah ambulans anu mangot bupati nu ditahan tuh. Komo si Jujun bangga ku Kiai, Kiai Haji Jujun balaga. Pangaosan disangakeun ku Bapak Doktor Kiai Haji Jujun. Geus pae mah eueuh ngaran doktorna, eueuh ngaran kiaina, eueuh ngaran jujunna. Di mana mayitna? Sakitu pertanyaan batur teh. Bade dikurebkeun di mana mayitna? Eueuh ngaran jujunna ge geus eueuh ta 5 menit. Asrop ayeuna aya disebut deui teh eueuh. Nu dilobakeun main omong BCL we ngaromong maneh. Kasahang ke BCL kawin deui mah kalitu sia teh geus nyaho na teh mah.
ngan ulah sok ulah sok lo gede ping angan-angan damal daekeun. Tak kitu ya ngaji nya tuh matak. Komo lamun kiai ngaji na timu santri na loba kitab da 8 lomari. Contoh di Sukabumi tong jauh-jauh almarhum ajengan jejen, ya bang ngurus jerona, oh eta mah atuh HP alus pulsa loba eta mah. Kitu hadirinnya, makana sok. Di alajar ya nama sholatna duanana meh sholatnya mencegah perbuatan keji jeung mungkar. Ulah STMJ, sholat terus maksiat jalan. Ongko sholat yang tata ngaribut keneh. Sholat da aja mah, eta kena MBK beki keneh. Bang emok dihakan keneh. Mal poe tinggor wok saya berjanji. Ah sudah sholatna nahaon. Riba masih keneh dihakan. Nah hanya Pak Jujud bet kitu atuh baca ayatna. Utslu ma uhya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Allah kitu. Mun Quran Allahan, mulain Quran tong di Allahan. Balikan deui ah. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ma kana kawarum ma yarushabun. Tong di alohan eta mah lain Quran Gusti ceritanya. Mangkunang kawarum mayar sabun aloh. Pasang celina atuh. Biar mana terakhir mangkunang banyak kurang mangkunang satu kawarung mayarushabu masih kena di alohan si emang ngaji teh liwar. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sholat itu mencegah perbuatan keji jeung mungkar. Jadi kulna mah jelema sholat teh eureun keji eureun mungkar. Tapi geuning sholat ongkoh keji beuki mungkar osok. Nah sababna ayatna can tamat wala zikrullahi akbar. Jeung ari zikir ka Allah eta nu leupang gedena. Jadi nu ngahalangan keji na mah lain ungkeut-ungkeut dan gerakan sholatna, tapi hate nu zikir ka Allah. Beres sholat syariat, omat zikirna tong poho ka Allah. Wa aqimis sholata li zikri, adegkeun sholat ka zikir ka kami. Sholatna beres, zikirna terus, insyaallah jadi penegak-penegak sholat. Amin. Sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.